nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Hadirin rahimakumullah, kita lanjutkan kajian kita tentang tahsinul ibadah. Kenapa temanya tahsinul ibadah atau judul besarnya? Karena ibadah yang akan kita bahas berkaitan dengan ibadah yang merupakan keseharian kita. Jadi sebenarnya mah terus arapal ibu jeung bapak gitu. Nah, makanya kenapa tahsin? Tahsin itu artinya memperbaiki kalau memang ada hal yang kurang, atau kalau memang sudah tepatnya alhamdulillah gitu. Karena ternyata jangankan kita, dulu sahabat juga gitu, itu berproses. Mata kena ditagor ku Nabi nepikeun ka balikan deui salatna. Balikan deui sampai 3 kali kan. Padahal eta jalmi teh nyebutna, ya Rasulullah, aku tidak bisa sholat yang lebih baik daripada ini. Jadi cek mana pangalusna teh. Tapi cek Nabi dianggap can sholat gitu. Artinya apa? Artinya informasi tentang ibadah itu ternyata tidak selamanya diterima secara utuh gitu. Nah, makanya perlu ada istilahnya kajian-kajian untuk mengevaluasi sesuatu yang sudah biasa kita lakukan, terutama ibadah sholat begitu. Nah, masalahnya sholatnya teu sah lamun teu bersih tina hadas. Itu tah. Di antara cara ngabersihkeun hadas teh, kalau hadasnya kecil dengan wudu. Jadi ngabahas bab wudu itu. Dan pokoknya mah itu bade ngabahas bab salat. Tapi karena salat tidak sah kalau punya hadas, dan cara membersihkan hadas itu salah satunya dengan wudu, ya makanya kita bahas yang berkaitan semuanya untuk kesempurnaan bahkan keabsahan salat itu sendiri. Nah, bahasan terakhir kemarin kita sudah bahas tentang keutamaan wudu atau fadilah wudu. Jadi kalau ada kata-kata fadilah nyapanya, siga fadilah Yasin, fadilah Al-Fatihah, fadilah ayat kursi, fadilah wudu, eta teh lain nerangkeun ka kanuragaan kanes kade. Jadi ulah kabayang begitu fadilah Yasin, nu kabayang teh kakuatan jeung kesaktian Yasin. Nepikeun ka sagala rupa penyakit ku Yasin we. Fadilah Al-Fatihah, dianggap Fatihah teh punya kekuatan magis yang bisa menolong apapun yang kita inginkan. Mata aya nu ngadorong mobil, Pak. Ayo we bismillah. Bismillah. Bismillah anggar teh kadorong. Da dianggapna ku kalimat eta sugan we jadi kadorong. Nah, bukan itu. Jadi fadilah itu kalau dalam kajian-kajian hadis ataupun kajian-kajian fikih itu berhubungan dengan pahala. Pahala bonus yang akan Allah berikan kepada siapapun yang mau melakukan sesuai dengan perintah Allah. Makanya dari awal saya terus kampanye, Pak, ikhlas teh lain gratis. Ikhlas teh lain tidak mengharap apa-apa. Yang disebut karena Allah itu bukan berarti orang teh teu meunang ngarepkeun nanaon ka Allah, bukan. Karena kalau memang dilarang, kenapa Allah mengiming-iming atuh? Ya. Siga aya kolot kade, ya budak teh hareeng, tong dibere ieu es. Tapi balik teh mawa es, tah enak ieu. Teh nanaonan kolot teh nya. Artinya apa? Artinya kontradiktif kalau kemudian ikhlas diartikan tidak mengharap apapun kepada Allah,
Tapi di sisi lain Allah selalu mengiming-iming dengan pahala setiap perintah yang Allah perintahkan. Makanya saya pernah menyampaikan kan sok ku bapak jeung ku ibu pilarian. Aya teu perintah Allah ibadah anu gratis teu eueuh pahalaan aya mah. Cek Allah teh sok tah salat 2 rakaat tapi mah gratisnya awas. Tong hareupeun we pahala, hayo teu moal aya. Selalu saja perintah Allah itu ada imbalan yang akan Allah berikan, bahkan imbalannya itu setimpal tidak Pak? Nya besok berikan deui. Setiap perintah ibadah yang Allah berikan kepada kita itu pasti ada balasannya dari Allah. Tah balasannya teh setimpal teh Pak? Henteu. Rata-rata balasan Allah mah leuwih tina nu kurang dipigawe. Sok cek ku Bapak. Saum tanggal 8 Zulhijjah Arafah. Berapa hari saumnya? Tapi bonusnya sabaraha? Yukaffiru sanataini madiyatan wa mustaqbalatan. Diampuni dosa setahun ke belakang, setahun ke depan. Seberapa hari dah? Nya seberapa hari? Ieu ngarah matching jeung saum sapoena gitu maksudnya. 720 hari. Sok di mana aya gaji digawe siga kitu. Gawe sapoe tapi gajina 720 poin. Setimpal teu? Ya tidak setimpal. Jadi Allah mah mun muruhan teh sok leuwih beda jeung urang, saeutik ge mun dihitung. Awas tah leuwih 500 perak. Ngarah cumpon panyokokeun taraje. Eta keur ngagantian 500 perak, lebih ka kitu. Allah itu selalu memberikan lebih dari apa yang Allah perintahkan kepada kita. Saum Muharram berapa hari Pak? Muharram teh saumna sehari tanggal 10 Muharram. Ngan lamun rek saum di tanggal 8 pek kitu ceuk Nabi teh, kitu bahasana teh. Jadi saum Muharram sapoe tanggal 10 Muharram. Tapi kalau mau dari tanggal 9 silakan. Dan Nabi ge kitu pan cita-citana calon tahun hareup aya kene umur rek di tanggal 8. Tapi ternyata tahun depan belum tiba Nabi keburu meninggal. Gitu. Mata lamun Muharram saum teh tanggal 10 we hungkul, salapan mah henteu. Sah teu? Kenging teu? Kenging. Abi mah tanggal 8 we hungkul, tanggal 10 aya hajat. Aya undangan, boleh tidak? Tidak boleh. Apa nu pokok tanggal 10 Muharram, salapan mah eta mah dalam rangka ngarah beda jeung Yahudi. Teh kitu. Mata lamun Bapak saumna tanggal 10 hungkul, tanggal 8 aya hajat teu naon. Tapi lamun hajat tanggal 8 hungkul 10 henteu ulah. Kalau mau tanggal 10, tanggal 8 ge saum, silakan. Nah, pahalanya apa? Yukaffiru sanatan madiyatan. Allah akan ampuni dosa 1 tahun ke belakang. Digawe sapoe, digawe 2 poe, tapi gajina 360 poe. Jadi ceuk saha Allah mun mere balasan setimpal? Tara Allah. Leuwih. Manja abil hasanati, istilahnya siapa yang melakukan 1 kebaikan, Allah akan balas 10 kebaikan. Jadi cek saha setimpal. Tidak pernah Allah memberikan pahala itu setimpal, tidak, sok tinggal dicek. Selalu saja Allah memberikan lebih dari apa yang Allah perintahkan kepada kita. Salat 2 rakaatnya qabla subuh, naon pahalana? Khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia jeung eusina. Tadi tambahan eusina. Lain dunia jeung eusina bandingkeun, da anger eleh keneh pahala salat 2 rakaat qabla subuh. Nah, hanya apanya lebih baik daripada dunia dan isinya? Kenapa pahala salat 2 rakaat qabla subuh lebih baik daripada dunia dan isinya? Kenapa? Kulan? Terus sing tarik Pak. Itu dibeti tutup Pak, jadi kasaring. Mau Pak jadi Pak.
Aduh, ya teu jelas abdina ya. Naon teh? Oh, sanes eta loba nu ngalaksanakeun mah. Khairun minad dunya wa fiha teh nya pantes atuh. Apan pahalana salat qoblal subuh teh surga. Jadi dibandingkeun jeung dunia jeung eusina nya teh kuku mata cek Nabi khairun minad dunya wa ma fiha, itu maksudnya. Pahala salat 2 rakaat qoblal subuh teh surga. Mata begitu dibandingkeun jeung dunia nya atuh jauh. Khairun minad dunya wa ma fiha. Atuh mun surga mah beuneu lain ge surga nya. Jadi sebetulnya pahala salat duha, pahala saum Senin dan Kamis, pahala saum Arafah, pahala saum Muharram, semua itu khairun minad dunya wa ma fiha. Nah, ada surga. Jadi dibandingkan jeung dunia mah nya jauh atuh. Nah, buat jauh apa cek Nabi, rahmat Allah teh aya 100. Anu 1% Allah turunkan kepada di dunia untuk semua makhluk yang ada di muka bumi ini. Kanya Allah teh rahmat Allah nu 100 teh nu 1% mah turunkeun ke di dunia jeung sagala eusina. Jadi orang kafir nu iman kabagean tah dina rahmat 1% teh. Jadi ibu jeung bapak nuang jengkol asa jengkol, nuang peuteuy asa peuteuy itu tina 1%. Nya panu nikmat mah kitu nya Pak. Justru bapak dahar jengkol karasa daging teh teh normal. Tah engke nu 88% cek Nabi teh bakal diberikan ke ahli surga. Jadi ahli surga dapat berapa persen, Pak? 100, kade lain 88. Tos lagi 100. Mata sok anu 1% dibandingkeun jeung 100%. Cik. Mana nu leuwih hade? Matematika mah geus gampang. Akhirat khairun minad dunya wa ma fiha. Nah itu Pak. Jadi itulah kalau berbicara tentang fadilah. Mata nah sahabat lamun ibadah teh sarah banget. Nya kaharti atuh. Kaharti nu dilakukeun teh bakal menang ieu. Di urang dilatihna ku ustad teh awas kudu ikhlas. Ari ikhlas teh teu meunang ngarapkeun naon. Lamun ibu jeung bapak ibadah masih kena ngarap pahala, berarti can bener ikhlasna. Jadi kudu kumaha atuh ustad? Kudu ikhlas. Kumaha ikhlas teh? Kudu karena Allah. Kumaha karena Allah teh? Nya kitu Jadi we lieur. Nepi ka diukur di non ditingkatkeun. Lamun jelema ibadah ngarap-ngarap kana pahala eta teh tingkat awam. Mun tingkat tinggi mah naon? Teu ngarapkeun naon iwal ti ridho Allah. Heuh eta teh ngarapkeun da teh. Ngarapkeun naon? Jadi ambigu kan? Aduh naon ambigu teh pas sabu. Jadi teu puguh, ongko teu meunang tapi ternyata ujung-ujungna mah meunang. Matak nu disebut ikhlas teu meunang ngarapkeun teh maksudna tong ngarapkeun ibadah nu diparentah ku Allah pahalana ti salian Allah ta eta bener maksudna mah. Dititah ku Allah hayang kapuji ku jelema ta eta nu teu kenging mah. Ai tidak mengharapkan apapun nepikeun ka Allah ge teu meunang atuh keur naon Allah teh ngiming-ngiming pahala. Bahkan di Al-Qur'an mah Allah sendiri yang mengatakan wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardh. Cek Allah teh naon? Segeralah kamu melakukan amal-amal yang akan melahirkan magfirah dan amal-amal yang akan mendapatkan surga kamu dengan amal itu. Jadi nu miwara ngarep-ngarep surga teh saha? Allah. Ai ku urang beuti carek. Mentak abdi mah cenah wios ka neraka ge asal Allah we nyaah ka abdi. Kayak teh asa bingung mikiranna mah. Daripada cenah ka surga tapi Allah bendu, sok mending mana? Mending ka neraka Allah nyaah, mending ka surga Allah bendu. Eta teh pan logikana teh ngalieur.
Aya kitu lain eta jelema mikir bakal tengku tawadu, maksudna mah tawadu teh rendah diri. Ngan jadi teh kusuk atuh jero teuing. Ai jelema nu menang rahmati Allah teh pasti surga. Nah, bet surga dan menang rahmati Allah. Lamun Allah benci ngalaknat neraka. Jadi ulah naonnya ulah dilieureun cara berpikir teh. Ayo Tuhan teh orang Arab kan jadi lieur kaituna teh. Ini ramai nyapanya. Maksudna mah teh hayang kapake ku kabeh teh. Jadi memang amun jelema hirupna hayang kapake ku kabehan eta teh hese. Pan sa Luqmanul Hakimnya ngajarkeun nu kitu teh. Mata disebut Al-Hakim teh karena memang Luqman itu betul-betul orang yang bijak, orang yang hikmah. Naon yang hikmah teh? Awas lain tenaga dalam. Tapi orang yang mampu melaksanakan, mewujudkan ilmunya dalam kehidupan. Eta hikmah. Mun Bapak geus menang ilmu kaharti, tapi beda jeung anu menang ti eta can jadi hikmah. Tapi ketika mampu dipraktekkan dalam kehidupan teh hikmah. Tah Luqman teh kaasup jelema nu kitu. Matak gelarna Al-Hakim. Padahal lamun Luqman ningali fisikna nyebunya, aduh eta teh nepikeun ka dipake nyengseunan budak. Budak ceurik cokot Luqman tasya. Jempe teh. Ternyata secara fisik Luqman teh bu nya gendut, pendek, hideung. Naon deui nya? Hirup deh. Jadi gambarkan gitu, dia secara fisik itu menakutkan. Orangnya pendek, gemuk, jeung hideungna teh lain hideung jati handap sanes. Asina hideungna teh hideung eta. Bibir we cenah ieu kandel. Pernah ningali sida kocan dina eta. Tasigah kitu gambaran Luqmanul Hakim. Matak aya nu bikeun ka indung kitu, ngajempekeun budak. Eta Luqman dipanggil ka dieu cenah apa ka dieu? Naon ka dieu? Ieu budak ceurik we. Tah, jempe. Syun. Nah, tapi ternyata Allah ingin membuktikan hirup jelema mah teu ditangtukeun ku fisik, tapi ku amal. Sampai namanya Allah muliakan menjadi salah satu nama surat Al-Qur'an. Tah di antara Al-Hakimna Luqman naon? Nyata ngajak jalan-jalan budakna. Nyana kalade begang kaladena teh, duka begang kaladena duka nya Luqman genut gitu. Ngan eta budak jeung bapa teh sarua angka 0 duanana. Gara genut. Ujang cenah urang jalan-jalan cek Luqman teh. Hayu. Tutun kalade teh. Kakara ge sabaraha meter ti imah jol anu protes. Eta jelema belegung cenah. Bawa kendaraan tadi ditumpahkan, kalaka didodoro, kumaha ada teh cenah. Teu naon? Teu ngamangpaatkeun pisan. Tah eta teh anu baper mah anakna teh. Pak, kumaha cenah. Sok bapak naik, cenah bapak naik, abi mah jahanam bapak naik. Taekan ku bapana. Teu lami ti dinya teh aya deui anu protes. Eta cenah. Muni siga jegar siga raja budak siga hamba sahaya sina nungtun kalau de dasar bapak teu tahu ieu cenah tidak berperi kemanusiaan bapak yang tidak ternyaah ka budak nu bapak teh anggareun anakna Luqman mah cicing we ti tadi ge Pak kumaha atuh Pak sok naik duaan cenah yuk naik duaan taekan ku duaan nah atuh begitu ditaekan ku duaan Pak aya pecinta binatang ningali eta keledai rampeolan atuh bekjul geura ditumbakan ku angka 0 2 rampeolan eta protes deui wae Allah eta cenah jelema teu mikir kendaraan leutik ditumbakan keduaan teu watir diomongkeun deui budakna teh Pak kumaha cenah ieu nya sok atuh ujang turun naik atuh bapak nu turun pan tadinya teu ditumpakan diomongkeun ditumpakan ku bapak diprotes kuduaan anger aya nu protes geus bapak nu turun nya sok ujang naik kan tidak lama dari situ aya ibu-ibu rombongan panggih jeung Luqman eta budak dicarekan bea karep dasar budak teh sopan cenah eta bapak di sina nungtun mainna ngeunah we naik keledai tuntuna mah Pak tong ditulihkeun cenah ieu teh jalan-jalan teh kunaon jang meni lieur cenah ti mimiti kaluar iman nepi ka ieu cenah
Tidak pernah ada orang yang setuju dengan apa yang kita lakukan. Ayo nu protes. Seuri we Lukman teh, cek Lukman teh, jang tah ieu maksud Bapak ngajak jalan-jalan teh sebenarnya mah. Rek ulin-ulin teuing terek ngajarkeun ieu, ngajarkeun naon? Kamu tidak akan pernah bisa memuaskan semua keinginan orang. Kenapa? Karena cara berpikir manusia beda-beda, latar belakang beda-beda. Pokoknya jelema mah moal sarua, jelema ujang boga pikiran hayang menyatukan semua suara eta teh ngimpi ceuk Lukman. Jadi kumaha atuh Pak? Lakukan apa yang kita yakini benar tanpa mempedulikan omongan orang. Kecuali lamun urang teh salah, aya nu ngomong ngakritik sok tarima. Ari kitu mah eueuh hubunganana teu kudu dipalire. Nah, capek nutur-nutur ka hayang batu. Matak nyapanya naha unggal beres pilkada anu majabat jadi pejabat jadi pararusing hirupna. Da bohongan atuh keur dina kampanyena janjina kitu. Pokoknya kalau saya jadi semua akan saya akomodir. Kabeh bakal diterima pendapatna. Kabeh jadi pas waktuna jadi kepala daerah, jadi ketua RT, RW ngajian kebijakan, ieu teu satuju. Kebijakan ieu pundung, ieu jadi teu ka ditu teu ka dieu. Da bohong nanti awalna boga anggapan kabeh kudu diikuti. Kasar mah jeung jelema nu enak kitu. Mata kusaha hayang kapake ku kabeh golongan, jadi tuntunan teh pabeulit sirahna. Pabeulit letahna. Kenapa? Karena enggak akan bisa untuk memuaskan semua pikiran orang. Itu sebetulnya mata teh. Nah, itu apa ya? Nah, jadi kadinya itu. Nah, setelah dijelaskan pahalanya, ngarah naon? Ngarah semangat wuduna teh. Ngarah soson-soson wuduna teh. Ngarah teu asal baseuh, tapi betul-betul apik karena mengharapkan balasan dan bonus yang Allah janjikan. Nah, yang mana wudu yang akan melahirkan pahala nu kamari teh? Tah nu ieu babu sifatil wudu'i. Wudu anu loyog cocok sareng kahoyong Allah. Nu mana? Yang dicontohkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya bab selanjutnya bab sifat wudu Nabi. Ai sifat teh hartina ciri. Jadi hartina lamun urang hayang wudu anu diparentahkeun ku Allah cocok tuturkeun Nabi. Naha sabab wudu mah lain ngasyukur asal baseuh. Tapi ada aturan dan ketentuan yang harus kita taati. Sabab ieu mah ibadah. Baik di kana bahasan kapunggulnya punya di antara disebut ibadah teh naon? Kudu taat, kakara disebut ibadah. Hartina ngalakukeun pagawean teh lain ngasyukur ngalakukeun tapi dilakukan karena ketaatan kepada perintah dan contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang pertama An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Dari Abu Hurairah sesungguhnya Rasulullah bersabda, laula an asyqa ala ummati aw ala nasi la amartuhum bisiwaki ma'a kulli sholatin. Seandainya aku tidak memberatkan umatku, pasti aku akan memerintahkan mereka bersiwak setiap kali akan sholat. Maksudnya naon? Nah, ketika akan wudu. Tah kalimat siga kieu teh di antara contoh bahwa yang diperintahkan di sini bukan wajib, tapi sunat. Jadi di antara sunnah anu hukumna sunat dina wudu teh apa? Yaitu bersiwak ketika wudu. Timbul pertanyaan, naon ari siwak teh Pak? Bu, naon siwak teh Bu? Saya gosok gigi, ngagosok siwak teh. Nya naon ngagosok naon? Nganta ieu mah maksudna ngagosok gigi. Berarti siwak teh alat atawa pagawean? Hah?
Siwak teh menggosok. Jadi alat atau pagawean? Tah, siwak teh gawe, lain alat. Jadi siwak itu pekerjaan, menggosok. Kunaon ngagosokna? Tah eta alat kakara. Nah, ternyata di antara alat keur ngagosok teh nyaeta ku akar-akaran tatangkalan. Jadi lamun kitu eta akar tatangkalan teh namina naon? Alat. Lain siwak kan. Lagi di urang tah ku dalil ieu teh dimangpaatkeun ku tukang dagang. Dagang naon? Tah eta. Nepikeun ka belilah ini siwak karena ini sunah Nabi. Nah jadi kadinya teh. Sunah Nabi mah lain tangkal lain akar eta tapi bersiwakna. Matak siwakna bisa kucurug. Nya jasa kucurug pan kitu-kitu. Karena tujuan pokoknya adalah membersihkan sisa-sisa makanan. Sebab biasana lamun maghrib eta teh makan heula kakarak salat. Urang mah salat henteu. Jadi biasanya lamun salat teh setelah makan, tah bising aya nu nyenghil, aya nu napel ngaganggu keur salat, tah siwak teh dia bersiwak teh salah satu cara supaya engke dina salat teu kaganggu kudu napel. Kunaon ngagosok mah. Rek ku curug, rek ku jempok, rek ku cingir, pokoknya mah eta bisa bersih, silakan. Nah, tapi ada kalanya, nah itu menggunakan akar-akar pohon. Tabaheula abdi nuju ngawitan nya, nuju ka Mekah gitunya. Pas nempo aya siwak, jo langsung we mikir teh kana sunah Nabi. Meuli we. Teu nanyakeun kumaha makena, meuli we pokona mah siwak sunah Nabi. Kumaha ieu teh digosokkeun, eta mah rek wudu digosok bu. Ya, di kitu teh garetihan atuh. Nah, kieu cenah sunah Nabi teh ripuh. Nah, sing horeng teu bisa makena. Pas ningali orang Arab make, ternyata makena teh si akar teh digegelan heula. Ujungna teh gegelan, tapi kakek keluar siga bulu-bulu. Tah, kakarak eta nu digosokkeun teh. Ari abdi teh nyana naon jo, ata teuas eta teh geus garing atuh. Dikitukeun teh nya we garetihan Gusti ya sunah Nabi karipuh kieu teh. Sing horeng lain sunah Nabi nu ngaripuhkeun urang nu teh nyaho. Jadi si akar eta teh digegelan heula, gegelan dempikeun ka kaluar bulu-bulu eta teh. Geus aya buluna kaluar kakara gosokkeun. Itu teh. Ah mangga kumaha Pak Agus sampai dipeprek heuh. Eta mah Pak Agus rek dipeprek heuh mah nya atuh unggal poe mawa palu rek salat. Jadi bebas Pak Agus bari dipeprek mangga pokona mah intina jadi lain pas keur teuas digosokkeun eta mah kakak ngaruksak huntu, ngaruksak eta busi. Tapi carana teh dibaskeun heula, bari dipeprek mangga. Langsung bari digegelan mangga, digegelan mah teh. Ku gigi geraham teh gegelan gitu tah. Nah, memang rada teuas. Nang dipeprek lah gitu. Nah eta gitu. Nah, tujuanna naon? Keur ngabersihan bekas-bekas makanan. Di urang ku sabab siwakna mahal da tadi teh mikiran siwak teh kudu akar atuh hiji teh ku kabehan nepi ka ditapalkeun da dina mah eta teh kaca digantungkeun siwak ku sunah Nabi dipake ku kabehan ka geus hideung jadi we jelema teh narujit cenah Islam teh tuh nya mata sabarana mah kadang-kadang ruksana Islam teh lain ku batur tapi ku pamolah jeung kalakuan orang Islam nu salah merenahkeun gitu geus we hiji-hiji buka jeung tapalkeun di dinya atuh geus hideung da sunah Nabi bajeng nyengir ge geuleuh gitu nah kadeunakeun mapan aya sikat gigi nepikeun ka sikat rupa-rupa nya anu melengkung gitu anu leutik anu was anu rupa-rupa eta mah da intina mah lain alatna kudu kunaon nu penting mah eta bersih. Jadi sunah Nabi na teh naonna bersiwakna ngagosokna lain make alat nu ngaranna matak aya naon
pasta gigi namina naon? Siwak deui. Ngarah naon? Ngarah nyuna. Jadi memang tukang dagang mah aya we carana tendangan duit gitu. Usum siwak ngaranna siwak atuh meuli asa syariah. Mun make naon? Pasta gigi merek siwak teh. Meuli asa nyuna lamun disikat teh ku akar siwak, ngaranna siwak bae gitu nya. Padahal siwak mah pagawean ngagosok siwak. Nah, hukumna ieu teu wajib sunat dan juga tidak termasuk rukun atau syarat berwudu. Jadi lamun bapak teu siwak teh sah we wudu mah. Sanajan teu siwak angeur teu naon. Ngan lamun hayang menang fadilah, tah hayang menang keutamaan, hayang make bonus, sok kerjakeun. Da Nabi nyebutkeun ge lamun teu ngaberatkeun, berarti hartina sok rada hoream bersiwak teh. Ngan untung ku Nabi teh cenah bising hoream geus we teu diwajibkeun. Ngan ieu lamun teu berat rek diparentah. Jadi bukan wajib tapi sunat. Nah, selanjutnya an Humrona maula Utsman bin Affan, dari Humron maula Utsman bin Affan. Ari maula teh artinya bisa dua, bisa nu ngamerdekakeun hamba sahaya atau bisa jadi mantan hamba sahaya. Tadi dia mah Humron bukan yang memerdekakan Utsman, tapi Humron teh nu dimerdekakeun ku Utsman bin Affan. Tapi naon fungsina maula teh? Kita kaitanna jeung bab waris. Kan di antara penyebab waris teh nasab nya, pernikahan, tah nu katil teh wala, tah wala teh ieu. Jadi lamun ke ieu hamba saya nu geus dimerdekakeun ku urang maot, beunghar, tapi teu boga keluarga, tah ka urang ge teh hartana teh kanu ngamerdekakeun baheula. Nah bet meunang pan abdi mah lain dulurna. Sabab wala, karena saya sudah memerdekakan hamba saya tersebut. Walaupun untuk saat ini kan rada teka bayang nyapanya da hamba saya ge apa, walaupun saya yakin masih ada perbudakan. Eta kaya naon ning eta teh? Ngajual jelema teh naon? Nu keur usum teh. Apa? Trafficking. Eta teh di antara yang menjadikan perbudakan. Mata ieu teh ari nu digarawe jadi TKI, TKW teh eta teh bener jadi pagawe atau dijual. Kudu apit teh. Sok teh aya anu dianggap teh dijual, dibeli. Ai dibeli teh kan jadi hamba sahaya. Ari hamba sahaya ke dina aturanana punten nyamunya jadi milik. Kenging diopi. Bebas. Karena dibeli, karena sudah dibeli. Mata kudu hati-hati lamun digawe kalau negeri teh jadi pagawe atau dijual orang teh. Kalau dijual dari perbudakan teh kena. Nah itu. Annahu ra'a Utsman bin Affana da'a biwadu'in. Dia pernah melihat Utsman bin Affan meminta tolong kepadanya untuk membawakan wadu. Nah, kalau dibacanya wadu berarti cai keur wudu. Tapi kalau dibacanya wudu teh berwudu. Fa afraga ala yadayhi min inaihi. Kemudian dia mengucurkan air kepada kedua tangannya dari bejana tersebut. Fagosalahuma salasa marratin, lalu mencuci keduanya 3 kali. Jadi tercukup dibasuhan wudu mah, tapi kudu dikumbah. Mata mun nganggo pacorannya supaya pan kitu we hungkul, geus we. Komo sampean mah da hoream ka handap, kitu we dikitukeun dibasuhan. Teh teh cukup disebut wudu teh. Kudu dibasuh, dikumbah. Berapa kali? 3 kali. Summa adkhala yaminahu fil wadu. Kemudian dia memasukkan lagi tangan kanannya ke dalam air wudu. Summa tamadmada wastan syaqa wastan sara. Kemudian dia berkumur-kumur,
menghirup air ke dalam hidung dan mengeluarkannya kembali. Jadi kayak setelah membasuh tangan, nah kemudian si air itu dimasukkan ke dalam mulut dan juga hidung, sebagian ke kumur, sebagian untuk disedot. Jadi ngumbah hidung teh lain ditapak, lain dicabakan irungna lain kieu kan. Jadi membasuh hidung teh tak carana kitu, siga membasuh mulut lain ditapalkeun kana mulut, tapi dengan cara berkumur-kumur. Kalau hidung dengan cara dihirup air ke dalam hidung, itulah cara membasuh hidung. Jadi lain dikitu-kitu. Di kita kan dikitu-kitu unggul. Padahal membasuh hidung malah dikitu-kitu, disedot caina sampai kata Nabi sing baleg cenah gitu. Sing baleg. Kecuali kalau kamu sedang saum. Tah teh jadi ciri berarti sing baleg dina menghirup air teh nepikeun ka abus ka dieu teh, ka nyerang. Di mana apal lebih ka nyerang? Cek Nabi kecuali lamun wudu, lamun keur saum, teu kudu keur saum mah. Kenapa? Karena nanti ini masuk ke satu saluran dengan ini saluran apa? Tenggorokan. Itu bisa batal saumna. Nah, jadi itu jadi ciri bahwa membasuh hidung itu bukan dicabakan irungna, disedot dipikeun ka eta. Dipikeun ka naon Pak? Nyerang nyapanya. Dipikeun burinya, burinya apa karsa mah? Tur rupa-rupa anu ngaburinya, anu nyerang. Makanya kan ketika kemarin ke usum corona gitunya, saudara orang Islam geus teu aneh ngabersihan liang irung. Karena keur wudu sok itu biasana ge gitu. Nganduka duka kumaha. Dan ternyata Pak, tempat yang paling kotor itu adalah di dalam hidung. Kenapa paling kotor? Nyapan dipakai napas ke urang. Tete narapal kan karena kan udara yang kita hirup ini kan tidak bersih 100% kan. Dari apa teh tah? Narapalna teh. Matak untung aya non? Aya lendir, aya non deui teh. Aya bulu-bulu hidung. Ya punya. Nepikeun ka ibu mah terang-terang teh pas unggal subuh teh dikorekan teh bari pereumbeun tah. Ngorekan korong ya Bu. Eta apa istilah tempat yang paling kotor. Terus dising-seringkeun deui Pak. Summa ghasala wajahu salasan. Kemudian dia membasuh wajahnya 3 kali. Nah, awas wajah teh di mana? Sudah kita bahas kemarin disebut wajah teh. Di mana Pak? Wajah teh sesuai jeung namina wajah. Wajah teh yang hareup. Jadi wajah itu yang menghadap itulah wajah. Mana nu menghadap teh? Nah, itu beda-beda pendapat terjadi khilafiyah. Anu nyebutkeun pokoknya batas tumbuh rambut tah ka dieu tah. Tah ieu wajah ieu teh. Tah kalabat ieu naon teh? Jenggot. Naon gadon naon teh. Nah, ini dari mana ini kita tahu disebut wajah? Karena tidak ada hadisnya. Nabi ketika membasuh wajah teh bari menyelat-nyelati jenggotnya. Kada lain ngumbah jenggot teh, tapi ngumbah ieu tempat tumbuh jenggot. Matak nu disebut wajah teh ti dieu ka dieu. Tah kamari aya rame nu ngaposting, awas cenah ibu-ibu make tiung teh ka dieu teu meunang. Da anu lain aurat mah wajah teh mana? Ieu wajah teh. Mata di tiung teh kudu aduh mananya ya. Namun teh sajadah. Nah, jadi cara ditiung teh kenging kieu, Bu. Tah, teu kenging kieu. Tah, enggak boleh begini sebab cenah ieu teh lain wajah. Da wajah mah nu nampak hungkul tak ieu mata cenah kudu dikieu tiung teh. Padahal ibu baca dina postingan kudu kieu sebab cenah ieu mah lain wajah. Padahal ketika Nabi wudu bagian jenggotnya diselat-selati, dikubah. Eta terjadi dalil bahwa bagian itu termasuk wajah. Itu.
Nah, makanya nanti nah, bahwa wajah itu sana sebanyak 3 kali. Nah, kemudian wa yadaihi ilal mirfaqaini, kemudian beliau cuci kedua tangannya sampai kedua sikutnya. Sampai dengan kedua sikutnya. Berapa kali? Salasan 3 kali. Summa masaha bi ra'sihi. Nah, awas bedakeun ti tadi mah gosala. Ieu mah masaha. Kemudian beliau Utsman mengusap kepalanya. Kayak hari kepala nu mana? Hah? Ieu kepala teh ieu. Hari ieu. Iya. Ini mana tuh kepala teh? Hah? Nah, kieu. Tah, kitu bae nu gampang mah kepala teh salian ti wajah tah gitu. Daripada nu ieu capek-capek salian ti wajah. Makanya genya bagaimana Nabi cara mengusap kepalanya? Kayak lamun sakieu tah. Ia mengusap kepala teh, ngusap kieu, ngusap. Ngan masalahna ari Nabi kumaha cara ngusapna, tak eta kana penting mah. Sebab lamun ngukur kana tadi mengusap kepala we hungkul, ieu teh kan kepala ya ge. Matak lamun wuduna kieu, nyata teh kepala teh salah. Ieu we hungkul kepala. Ngan masalahna ieu teh mengusap kepala teh nu dicontohkeun ku Nabi kumaha nya engke we heula pantacan aya di dieu kitu rame atuh keburu ngeusan kan. Tah kalimat ge mengusap deui kade bukan membasuh. Mata kepala mah teu kudu gosok-gosok teh kudu da lain membasuh kepala, mengusap diusap lain dibasuh. Jadi eta perlu dibedakan membasuh jeung mengusap. Mata kanu bororosuh sirah teh jebunya. Nah, dari kumbah eta mulai diusap. Kayak ayanya. Nah, summa gosala kulla rijlin salasan. Kemudian Utsman mencuci masing-masing kakinya 3 kali. Kemudian dia berkata, ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam yatawaddau nahwa wudu'i hada. Nah, nu bieu ku saya dilakukeun teh cenah ka humron teh kasih maulana. Itulah yang aku pernah lihat Rasulullah ketika berwudu. Jadi Utsman kikituan teh lain kahayang sorangan, tapi mengikuti apa yang Nabi contohkan. Bener imannya praktek udahnya lain ngasaukur teh ora dipraktekkeun. Kasihkeun urang ge kudu dipraktekkeun ke nya engke we nya tong ka ayeuna tiris. Nah, kemudian waqala, lalu Nabi bersabda setelah berwudu seperti ini teh naon? Man tawaddoa nahwa wudu'i hada, barang siapa yang berwudu seperti wuduku ini, tuh, ada di batas kade. Lain asal wudu, lain wudu kumaha wae, wudu yang seperti aku cek Nabi. Summa shalla rakaataini la yuhaddisu fihi ma nafsahu, kemudian dia sholat 2 rakaat yang dia tidak berbicara kepada hatinya dalam sholat itu. Maksudnya naon tidak berbicara teh? Khusyuk di dia. Sholat naon ya? Tuh geuningannya. Jadi syukur wudu teh lain ciptaan Bilal kade. Sebab banyak orang yang kemudian memberikan contoh bid'ah hasanah teh contoh teh cenah syukur wudu. Nah, disebut bid'ah hasanah karena cenah syukur wudu mah teu dicontohan ku Nabi. Bilal anu ngajieun. Bilal yang sholat padahal teu dicontohan ku Nabi, tapi ku Nabi dipuji. Tah berarti cenah ada ibadah nu teu dicontohan ku Nabi, tapi karena baik dipuji. Padahal ieu hadisnya jelas lain buatan Bilal. Tapi Nabi nu nyontokeun ngan Bilal ngabiasakeun tah eta. Jadi abdi mah yakin Bilal moal nyanyahwanan dina bab ibadah. Tapi lamun ngabiasakeun berarti kan geus aya contona,
geus aya dalilna. Ngan ku Nabi mah teu dibiasakeun, ku Bilal dibiasakeun. Matak Nabi naros ai anjeun boga amal naon. Nah kunaon kitu Rasulullah nya ieu cenah taompah anjeun geus kadenge ieu di surga. Kata Bilal, seingat saya aku tidak melakukan apa? Aku tidak setiap kali aku melakukan wudu, aku pasti melakukan sholat 2 rakaat. Tah eta teh lain buatan Bilal kan he. Eta teh ieu dalil aja lah cek Nabi itu. Kemudian sholat 2 rakaat dengan khusyuk. Ngan taku Bilal sholat ieu teh dibiasakeun. Itu. Nah, terus apa balasannya? Ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambi. Niscaya Allah akan mengampuni dosanya yang telah lalu. Tuh. Nah hanya pahalana teh sok ngahapus dosa we. Nyapan teu meunang rahmat Allah teh kudu bersih tina dosa. Matak sagala rupa teh nu dinaoakeun teh sing dihampura dosa, sing ditetepkeun rahmat kan gitu. Nah, itu ya. Duh, sedek deuleh nya. Kagok ya. Dari Asim bin Laqiq bin Sobirah dari ayahnya berkata, aku pernah bertanya kepada Rasulullah tentang wudu. Tuh jadi bab ibadah mah ka Nabi we sumberna teh. Ari ayeuna kumaha Nabi tos teu aya, tan aya paninggalanana. Nyaeta Quran dan Sunnah. Kadinya we taroskeunana. Beliau menjawab, sempurnakanlah olehmu wudu, yaitu diantaranya selat-selatilah jemarimu dan bersungguh-sungguhlah dan beristinsyak kecuali jika kalian saum. Tadi antara kesempurnaan wudu teh bu tadi selat-selati antara jari teh tah ieu ya jadi cukup gitu. Tapi di selat-selati. Kalabat engke nu sampean ge di selat-selati. Si antara ramona teh. Kemudian ketika istinsak sing balik cenanya sing sungguh-sungguh. Istinsak teh menghirup air ke dalam hidung. Bersungguh-sungguh teh naon batasanna? Kecuali jika kalian saum. Oh berarti lamun keur teu saum mah nyedot cai teh nepikeun ka sret kaluhur tahu eta teh. Kadana sok nepi ka urang teh batuk kan karena kan abus ka dieu. Tah eta teh cek Nabi beristinsak dengan bersungguh-sungguh. Tapi kade lamun keur saum mah ulah can. Kenapa? Kan nyambung kana ieu. Tuh nya. Jadi Islam mah konsisten gitu nya. Karena ini nyambung dengan tenggorokan, tenggorokan teh naon bagian dari alat pencernaan, maka bisa dijadikan batal lamun eta kejadian ketika wudu. Mata keur wudu mah tong tarik-tarik teh nyerotna. Karena itu termasuk kepada hal yang bisa membatalkan wudu. Saum punten. Eta. Oke, teraskeunlah kagok ya. Dari Ibnu Abbas dia pernah melihat Rasulullah berwudu. Semuanya dilakukan 3 kali dan beliau mengusap kepala dan kedua telinganya 1 kali. Nah, nu lain mah 3 kali, kepala mah nya itu 1 kali. Ai telinga seberapa kali? Berarti telinga termasuk naon? Termasuk kepala yang diusap teu kaasup wajah. Di mana buktina? Buktina diusap sama. Mata teu kudu digosok-gosok teu kudu tos we. Usap kieu we. Kinya cari contoh ke aya. Tek. Kitu we. Teu kudu. Da ieu lain ngabasuh telinga, mengusap. Kan aya nu cai teh dikadieukeun, ngahaja we da. Lain eta mah ngabasuh atuh. Ieu mah mengusap. Cukup 1 kali. Jadi ke si jempolna di belakang ieu, telinga curugna dilebat cepil. Tah ya si jempol teh kaluhurkeun set tos sakitu. Teu kudu kitu-kitu dari membasuh, tapi mengusap. Sesungguhnya seseorang pernah bertanya kepada Abdullah bin Zaid, dapatkah Anda memperlihatkan kepadaku bagaimana Rasulullah berwudu? Tuh, jadi anggar rujukan nama Nabi kumaha. Matak lamun aya nyebutkeun ari ibadah teh kudu siga Nabi, eta teh lain hartina kudu hafal dalil teh.
Tapi dengan kita bertanya, ai Nabi kitu henteu nya cukup teh. Jadi sebetulnya ibadah sesuai dengan Quran Sunnah teh bukan hal yang sulit. Ibadah nuturkeun Nabi teh bukan sesuatu yang sulit, Pak. Pan urang kadang-kadang mikirna teh cenah, yeuh ibadah teh kudu siga Nabi. Kumaha siga Nabi? Pan Nabi mah teu apal alif bingkang acan. Jadi kabayangna teh lamun nurutan Nabi teh kudu apal jeung an Abi Hurairahna, lain eta. Tapi ketika kita mendapatkan keterangan tentang ibadah, lalu kita tanya, itu cek Nabi lain, mun saur Nabi cukup. Jadi baheula mah matak teu hese ibadah sesuai dengan Quran Sunnah teh. Nah, teu kudu diajar di pasantren, teu kudu kali nanyakeun Bapak kanu ngarti. Ieu Nabi sanes. Iya, geus jadi teh. Ngan masalahna, tah ieu masalahna teh. Kadienakeun teh loba ustad anu teu jujur. Kita cek Nabi nya demi Allah. Ari cek nih eueuh. Lain eta mun teu. Jadi we nu ngalarti teh jadi kelak-kelak lah. Matak sok aya paribasa, mana dalilna? Mana rengkolna? Eta teh gara-gara ustad teu jujur teh. Dalam ustad jujur mah teu kudu kikituan. Ya ti Nabi, iya, cukup. Saur Allah, eta teh dalil saur Allah teh. Walaupun Bapak teu apal ayatna. Saur Allah kedah kieu. Teh kalimat saur Allah, saur Nabi, Nabi ngalakukeun kieu, teh dalil. Matak jelema nu aom ge bisa gitu. Ngan kadienakeun cek abdi ge loba ustad nu teu jujur, nyebutkeun ti Nabi padahal eueuh. Nyebutkeun ti Allah padahal salah. Jadi weh tuntun nama kelak bener cek Nabi. Nah jadi weh gitu. Mana rengkolna tuh. Jadi weh riweuh. Sahih dhaif. Beuki riweuh. Riwayat saha? Beuki riweuh. Jadi mari riweuh teh saha? Tah nu teu jujur. Matak baheula zaman sahabat, kenapa Nabi kan nyebutna ge la na'lamul kadiba, kami itu tidak mengenal bohong. Artinya nu ngaranna kajujuran teh merata. Matak ngan saukur aku melihat Nabi begini, eta teh geus cukup ngaregregeun hate yen ieu teh contoh Nabi. Tuh kieu kumaha Arabna keur nanyakeun Arabna. Dan memang teu kudu sebetulna mah gitu. Ngan taku sabab loba nu teu jujur ayeuna teh. Jadi we perlu ada validitas ketika menyampaikan suatu hukum berdasarkan Quran dan Sunnah. Ngan takut cara kita pan jadi lieur keur nu awam. Mana rengkol hadisna, riwayat saha, sahih dhaif, kumaha rawina. Aduh beuki lieur we Bapak teh keur kumacul geus riweuh teh. Eta kudu ngawalkeun sahih dhaif. Mun kote mudol. Jadi we lieur. Matakna tah jawabannya cek Nabi, jadi kejujuran itu sangat penting. Mataknya kitulah mun Bapak alim lieur teanganna ustad jujur gitu, marah teu riweuh. Sawa ke lamun ustadna jujur mah regreg ka urang teu kudu riweuh-riweuh siga tadi gitu. Nah, lalu Abdullah bin Zaid menjawab, "Oke, bisa cenah." Lalu dia meminta air, maka dikucurkan pada kedua tangannya, lalu dia membasuh 2 kali, lalu berkumur-kumur dan menghirupkannya 3 kali, lalu mencuci wajahnya 3 kali, lalu lengannya sampai dengan sikut 2 kali, lalu mengusap kepalanya dengan kedua tangannya, yaitu dengan cara cara mengusap kepala teh. Dia memajukan dan memundurkannya, yaitu dia mulai dari depan kepalanya, lalu memajukan kedua tangannya sampai dengan tengkuknya. Tah, Pak, mengusap kepala teh. Jadi ku contoh ieu mah teu cukup kieu. Jadi dia teh dibetot kapengker lebih kana tengkuk. Tengkuk. Kemudian apa? Lalu mengembalikannya kepada tempat semula, balik ke dia. Kemudian mencuci kedua kakinya. Maka dengan hadis ini ternyata mengusap kepala teh geuning teu meunang asal ngusap. Seperti itu caranya. Kenapa? Karena itu yang Nabi contohkan ketika mengusap kepala. Nah, ngan ku dalil ieu dinya berarti kayaknya di mix teh kepala nanti
tangan tilu 2 kali, kumur 3 kali. Jadi tekudu ieu jadi tidak mesti naon? Kamu tilu enggak gitu oke. Pokoknya mah minimal sekali, maksimal 3 kali. Ngan untuk kepala dan telinga mah khusus eta mah seberapa kali? Sekali. Ya, silakan. Ya, kepala. Nah, pokoknya bebas sebetulnya mah. Intinya mengusap itu makanya pakai bi, masaha BT mengusap bari aya caian. Eta marek ngambil dari cai nu baru atau ya baraseuh keneh, usapkeun we ka dieu, silakan. Karena yang jelas mengusap itu ya, istilahnya mengusap dengan air tapi teu banyak. Nya kitu we sakali gitu. Jadi bisa dengan air yang masih ada tersisa di tangan atau mencelupkan lagi tangan ke air kemudian diusapkan. Yang teu kudu disiuk kan orang disiuk jadi bararaseuh. Padahal diusap bukan dibasuh kepala itu. Begitu. Dari Amr bin Syu'aib dari ayahnya dari kakeknya sesungguhnya seseorang pernah menemui Nabi selalu berkata, "Wahai Rasulullah, bagaimana cara bersuci atau wudu itu?" Lalu Nabi meminta air pada sebuah bejana, maka beliau mengusap kepalanya, lalu memasukkan 2 telunjuknya, tuari imanya, karena diacupkan karena cai, karena cai mana Rasul. Lalu memasukkan 2 telunjuknya, teh langsung kenyanak dari cai nu anyar. Lalu memasukkan kedua telunjuknya pada kedua telinganya dan mengusap dengan 2 ibu jarinya bagian luar telinganya serta bagian dalamnya dengan kedua jarinya. Nah, jadi gitu, usap langsung we. Jadi teu kudu nyanak deui cenoanya, langsung kepada telinga. Curugna kana lebat cepil si jempol di belakang telinga. Terus kumaha? Gerakeun tos we gitu. Nah, itu cara mengusap kepala telinga dan kepala. Dari Ibnu Abbas, Nabi pernah berwudu 1 kali. Dari Abdullah bin Zaid, sesungguhnya Nabi pernah berwudu 2 kali. Jadi artinya boleh sekali, 2 kali, 3 kali, boleh semuanya 1 kali, 2 kali, 3 kali, kecuali kepala dan telinga 1 kali. Atau dimix, dicampur tangan sekali misalnya, menghirup air 2 kali, kaki 3 kali, silakan. Dari Amr bin Syu'aib dari ayahnya dari kakeknya berkata, seorang Arab gunung pernah mendatangi Nabi yang bertanya tentang wudu. Lalu beliau memperlihatkan kepadanya wudu 3 kali, lalu bersabda, inilah wudu yang harus kamu lakukan. Maka siapa saja yang menambah dari ini, maka sungguh dia telah berdosa dan melampaui batas serta dolim. Takut dari itu termasuk dileuwihan tina 3 kali. Itu dianggap sebagai apa? Sebagai melampaui batas dan kezaliman. Jadi ku dalil ieu, jadi wudu teh minimal sakali, maksimal 3 kali. Terakhir, wudu teh yang kanan dulu atau yang kiri dulu? Nah, yang punya pandangan aya kanan kiri, kaki aya kanan kiri, kepala mah teu aya pan. Nah, ieu nu mana heula cenah gitu. Nah, dari Aisyah berkata, keadaan Nabi SAW sangat menyukai mendahulukan yang kanan dalam bersandal, bersisir, bersuci, dan dalam segala hal. Nah, dengan dalil umum ini, makanya dina wudu ge cenah dahulukan yang kanan itu lebih baik. Tapi Ali pernah ditaros kanan dulu, kiri dulu, wudu we Ali teh ngaheulakeun nu kenca. Nah, jadi dengan keterangan itu menunjukkan sebetulnya kanan kiri bebas. Cuman kalau kanan dulu lebih baik, lebih utama. Jadi lamun ibu wudu kiri heula terus tangan kudu balikan deui, teraskeun. Tapi lebih baik dahulukan yang kanan. Kenapa? Karena Nabi menyukai segala sesuatu itu mendahulukan yang kanan. Bersandal sampean kanan heula, bersisir mau dibelah 2 nya banyak. Lamun tadi belah 2 kumaha? Tah siga Pak Iya tadi belah 2 ya ka mana heula kanan heula kiri heula. Eta bebasnya.
Gimana dibelah dua tadi entah ke kanan heula, ke kanan ke kiri. Lebih kayak gitunya. Dan dalam segala hal. Nah, kayak keterangan kecil masuk WC. Masuk toilet mah yang kiri dulu. Kecuali dipeuseuh. Dipeuseuh ge nu kencah heula. Ditanya teh nya da urang teh da hayang nu katuh heula, nyanyahoanan. Mang, nah teh nu katuh heula. Ari Pak Ustad, apa ieu teh cenah jantung dikencah teh. Jadi dikencah teh sabab ngarah kana jantung heula. Jadi ternyata urang ge nya teu kitu-kitu teuing Islam teh karena dalam satu waktu begitu kondisinya. Jadi aya ieu masuk tukang pijat nu kencah rata-rata biasana nu ieu. Lamun ditarosna nu kencah teu katuhu, nya itu kana jantung heula cenah. Kitu teh. Abi mah hayang jantung heula kenging teu. Nya kumaha urang we nu dipencet gitu da. Nu mencet mah kan sebenarnya mah ngaseukur usul. Cabe mah keukeuh hayang nu katuh heula pek atuh. Dan nu penting mah ke tukang pijat mah mayarna pas gitu. Ulah leuwih ka gara-gara dipindahkeun ka nu kencah jadi dikurangan teu ulah. Nah, itulah kaifiat wudu yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, insyaallah nanti kita lanjutkan. Mudah-mudahan ini bisa dipraktekkan apanya. Orang praktekkan we da dengan praktek akan lebih jelas. Siapkeun we kayak macai. Pakaso jeung eta teh jeung jolang. Tong ukuran bahaya ukuran we. Nah itu ya, itu saja. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.